Warni mah teu boga kacurigaan kawas Udin, warni jeung Henry gede babarengan, sauyunan, silimikanya ti leletik ibarat adi lancek kandung. Lain lantaran warni bodoh nepi ka teu nyuriga ka lebadinya, tapi nurutkan warni, kanya dulur tangtu beda jeung kanya dengan komode saturunan, aya getih sarua anu ngalir dina awakna, jadi teu hade jeung dulur kudu silih curiga. Mustahil Udin mungkapan kacurigaan ayeuna, sabab memang acan aya bukti. Warni, beana anjeun cicing heula di dieu, pesen akang tetep, anjeun ulah ngahubungi sasaha, sangkan jelema-jelema anu boga niat deleka ka anjeun nganggap anjeun masih leungit, akang rek nyalidik heula. Warni ungguk, mangga Kang, nyanggakeun ka akang, sadayana teu langkung akang, abdi tumut kana parentah salira. Beres dahar, anjeun kudu istirahat, ceuk Udin, nanako buburu nyarita. Muhun teh, teteh resep kulem kumaha, bade ngangge tatami ala Jepang atanapi ngangge ranjang, abdi bade miwarangan pelayan nyiapkeun kamarna. Warni seri, abdi moal seueur pamundut, saayana wae. Mangga, urang siapkeun kamarna, nanako ungguk. Hatur nuhun, warni manggut, teteh rerencangana, Kang Udin, janten anggap bumi ieu bumi teteh nyalira, teu kedah asa-asa, cuk nanako deui. Warni unggek bari seri, nanako nyarita deui, teteh sumping ka Tokyo, saleresna abdi hoyong pisan ngajak teteh jalan-jalan balanja atanapi nyumpingan tempat-tempat terkenal di Tokyo. Nanging kumargi Kang Udin ngawagel salira kaluar. Punten abdi nyuhunkeun ukuran anggean anu basa diangge ku teteh. Abdi bade miwarang pelayan balanja, supados teteh tiasa gentos anggean. Warni ngarenjak sakaligus era, teu sangka nanako merhatikeun dirina nepi ka detail kitu. Saurang anak konglomerat anu kakayana jauh saluhureuna tapi daek ngalayanan sacara langsung, pasti lantaran ngahargaan ka Udin, buburu warni ungguk. Saleresna anggean abdi aya di hotel, nanging upami dicandak, sanaos sanesku abdi, tangtos bakal aya anu curiga, mangga nanako, kedisratku abdi satewakan abdi istirahat. Nanako nyodorkeun ente maca anu karek beres diracik ku dirina. Ka warni, Udin jeung kata kehiko, sacangkir ewang, dirina sorangan nyekelan sacangkir. Mangga dilewet entehna mengpanghaneut keneh. Hatur nuhun, tembal Udin, warni nembo, salila nanako jongjon ngaracik enteh, sababaraha kali panona ngareretan ka Udin, komo pas biumikeun cangkir enteh ka Udin, panona kaciri cahayaan saolah hatena kerbunga pisan, warni teu kudu loba mikir, sabage sarua awewe, warni nyaho arti tetepan nanako pasti nyimpen hate ka Udin, tetepan panon mangrupakeun hiji ekspresi anu teu bisa ditutupan, tina mata, sihet jelema bakal kanyahoan. Warni ujung-ujung ngarasa sedih, sabab ternyata Udin loba anu mikaresep, karek kamari warni nyaksian tetepan anu sarua ti Aukse jeung Sofia waktu babarengan ngadatangan Ima Udin, ayuna tetepan eta katempo deui tina panon nanako. Awewe anu bogo ka Udin kabeh garalis jeung boga status anu luar biasa, warni teu nyaho lamun masih aya Sarah, Elsa, Ziyu, Susi jeung Wiwin, teuing kaharepna, naha bakal aya deui anu resepen. Warni ngararet ka Udin, bari hatena ngagerentes, Kang, kuring boga hutang nyawa jeung hutang budi ka anjeun, tapi kumaha cara malesna, kuring hayang mikanya ka anjeun, jiwa jeung raga kuring bakal dikorbankeun keur anjeun. Takehiko nyarita ka Warni, kuring sosobatan jeung direktur Nippon Steel, lamun masalah ieu geus beres, kuring bakal ngabantu anjeun pikeun mereskeun kerjasamana, anjeun teu kudu hariwang, teu kudu mikiran masalah kerjasama deui, istirahat di dieu sing tenang. Dina waktuna, anjeun bisa balik ka Bandung bari mawa hasil kontrak kerjasama anu pastina bakal nyugemakeun pihak anjeun. Hatur nuhun Pak Ito, ceuk warni manggut, Takehiko nyarita deui. Pak Udin geus loba ngabantu kulawarga kuring, lamun eueuh Pak Udin, kulawarga kuring bakal ancur, wajar lamun kuring hayang ngabantu anjeun, justru kuring bakal era ku Pak Udin lamun kuring cicing tanpa ngalakukeun nanaon keur anjeun, padahal kuring bisa. Saprak kulawarga Matsumoto musnah lantaran ngalakukeun penculikan kadua katurunan Sutama. Takehiko ngarasa diuntungkan, awalna dirina anu rek difitnah ku Matsumoto, ngajadikeun villa Ito di Kyoto sabagai pamicuunan bangke Ziyu jeung Sufri, lamun eueuh Udin anu nyalametkeun Ziyu jeung Sufri, pasti kulawarga Ito anu bakal dimusnahkeun ku kulawarga Sutama. Jaba Udin geus nyalametkeun nyawa jeung mulihkeun kasehatan nanako, jelas sagala kapentingan Udin bakal diutamakeun pisan, ku cara nulungan warni mereskeun kerjasamana jeung Nippon Steel, Udin pasti bakal sugema. Udin oge nyimak sagala anu diucapkeun ku Takehiko ka Warni, Udin ngagrentes. Tenyang ka Takehiko geus loba robahna, teu kawas munggaran panggi di Kobayashi Pharmaceutical. Saberesna sarapan, Warni langsung diantar ku nanako ka kamar tamu anu geus disiapkeun pikeun istirahat. Fisik Warni sabenerna mah teu cape, lantaran pangaruh ubar ajaib anu diinumna, tapi pikiranna cape pisan, jadi Warni langsung ngagoler luhureun tatami ala Jepang, teu lila langsung pules. Takehiko oge pamit ka Udin, Pak Udin, hampura kuring, saprak diamputasi, kuring memang teu sehat, jadi kuring oge sarua, rek istirahat, saprak nanako indit mawa ninja koga ka gunung tadi peting, kuring memang acan sare deui,
lamun anjen butuh nanaon, nyarita ka nanako. Mangga pa, Udin ungguk, Takehiko ngareret ka Emi. Mi, dorong kuring ka kamar, mangga Kang, tembal Emi bari nangtung, sanajan adi, tapi Emi kacirinanya ahan pisan ka Takehiko, saprak Hiroshi Sarua diamputasi, ayuna Emi anu jadi asistena Takehiko. Emi nyarita ka Udin, bari manggut, Pa Udin, awak lancek kuring ruksak parah, sigana efektina luncat 15 meter, sanajan secara fisik ukur sukuna anu kena, tapi sabenerna loba organ jerona anu kaganggu, jadi hampura. Memang ceuk dokter kudu loba diistirahatkan. Udin ungguk, tenanaon, saberesna masalah ieu, kuring bakal ngabantu Pak Ito sangkan bisa cagar, kuring teu bisa nyagerkan sukuna, tapi organ jerona masih bisa diubaran, bakal pulih, malah bakal leuwih sehat. Nanako bunga ngadenge Udin ngajangjian rek ngubaran Takehiko. Nanako nyaho Udin moal pernah jalir janji. Awalna Nanako oge geus frustrasi ku panyakitna, Nanako geus pasrah lantaran nyaho panyakitna hese diubaran, tanpa diduga Udin datang, ngubaran dirina ukur ku hiji ubar, salian ti cagar, kakuatan fisikna oge jauh leuwih alus tibatan samemeh gering. Jadi Nanako yakin pisan, Udin bakal bisa ngubaran panyakit Takehiko. Nanako oge nyaho, ubar Udin moal bisa ngaregenerasi suku Takehiko anu geus buntung, tapi paling henteu, kondisi fisikna bisa pulih deui saperti sadia kala. Buntung bari sehat leuwih hade tibatan buntung tapi geringan, Nanako buburu ngabongkokeun awakna ka Udin. Hatur nuhun Kang, Takehiko oge nyaho kamampuan Udin, Takehiko geus nyoba sagala cara pikeun bisa nyagerkeun Nanako ka sababaraha ahli medis jeung rumah sakit, tapi anu ngajangjikeun bisa nyagerkeun Nanako saperti sadia kala. Takehiko nyangka Nanako bakal saumurna mamake kursi roda, dina kondisi kurang gerak kitu, teu mustahil kasehatan awakna bakal terus turun. Akhirna dicagerkeun ku Udin, eta nandakeun Udin memang boga kamampuan supernatural nu hebat. Ayeuna kursi rodana malah dipake ku dirina, kondisina jauh leuwih goreng tibatan Nanako. Takehiko nepikeun ka ngeclakeun cipanona bakat ku bunga. Hatur nuhun Pa Udin, mangrupakeun hiji berkah anu moal bisa dipopohokeun sapanjang hirup kuring. Udin sribari manggut, kuring memang kitu, anjeun nulungan kuring, kuring oge kudu bisa nulungan anjeun. Saperti ucapana, sagala rupa dina kahirupan Udin, memang kudu aya timbal balikna anu kudu dibayar di dunia. Lain ukur kejahatan anu kudu dibales, tapi kabageran oge kudu dibales. Contoh maemeh, geus loba jasa ka Udin, jelas Udin moal pernah poho pikeun mulang tarima. Sanajan kudu kalengitan nyawana Udin siap demi maemeh. Ici oge sarua, manakala hirup Udin keur susah sarta loba dihina batur, ukur Ici anu masih daek ngareret pinuku kanya Udin oge moal poho, balesan ti Udin pasti bakal leuwih. Salman kungsi hianat, tapi buburu sadar. Udin anu nyagerkeun panyakitna jeung nyadarkeun Salman tina pangaruh goreng ki wajar Salman oge mulang tarima. Kim Gang, mimitina jahat sabab kapangaruhan ku Stephen jeung sihir voodoo, tapi buburu sadar sarta loba ngabantu Udin merean bahan ubar, wajar lamun Udin mere dua ubar ka Kim Gang jeung ngagedikeun usahana sebagai suplier tunggal farmasina. Kang Bahar geus teu kudu dicaritakeun deui, jelema anu paling satia, sanajan awalna centengna kulawarga Nata Prawira. Tapi kadienakeun mineng mantuan mereskeun masalah Udin, wajar Udin mere ubar jeung nyalametkeun nyawana. Warni oge bager, kejadian di toko barang antikna, ngajadikeun Udin boga kakuatan lantaran manggihan buku goib salapan ilmu karuhun, wajar lamun Udin loba ngabantu, kaasup kadatanganna ayuna ka Jepang. Eta kabeh sakadar contoh kode etik anu kudu dipraktekeun ku dirina sapanjang hirupna. Sedengkeun Takehiko, sanajan goreng adat basa munggaran panggih, marentakeun dua pengawalna pikeun maehan Udin. Tapi poe ieu Takehiko mere bantuan gede, nginjeman helikopter, ngeprakeun ninja jeung ribuan geng pikeun maluruh warni, sanajan make perantaran Nanako, tapi tanpa persetujuan ti Takehiko mustahil bisa ngawujud. Komo biu ngadenge Takehiko oge rek ngabantu warni nganggeskeun kontrak jeung Nippon Steel, Udin jelas sugema. Wajar lamun hayang mulang tarima ku nyagerkeun keluhan awakna. Masih loba stok ubar Udin, teu guna keur dirina tapi manfaat keur batur. Takehiko lain seniman bela diri, umurna oge ken pati kolot. Dikurut 1/10 ubar oge geus leuwih ti cukup, dipurulukeun kana cai sagelas terus diinungkeun, tapi ngahaja acan dibikeun ayuna, lantaran janjina Takehiko ka warni acan diwujudkeun, jeung deui Udin oge kudu nganggeskeun heula masalah anu aya sangkut pautna jeung kacilakaan warni. Mere ubar oge teu sagawaya, loba hal anu kudu dipertimbangkeun ku Udin, utamana ngajaga hate anu narimana. Lamun dibikeun sacara gampang jeung langsung pas janji diucapkeun, rasa syukurna pasti bakal kurang, lantaran babari teh ya. Tapi lamun dililakeun oge goreng, kasabarana bisa lengit, loba ngeluh lantaran teu panuju, eta oge bakal ngurangan rasa syukurna lantaran ngarasa dibohongan. Sasuai jeung janji Udin, ubar ka Takehiko bakal dibikeun lamun dirina geus beres nuntaskeun masalah warni. Ku cara kitu, Takehiko lain sakadar syukur, tapi bakal ngabantu sangkan masalah anu rek diurus ku Udin buburu beres. Ngabantu neangan anu nyilakakeun warni, jeung ngabantu ngafasilitasi kerjasama warni jeung Nippon Steel.
ngaroba krisis jadi peluang, sangkan Warni bisa lepas tina krisis anu ngajiret dirina. Terus nyaho saha anu jadi biang kerokna, akhirna bisa balik ke Bandung kalawan tenang bari mawa hasil kerjasama sesuai jeung tujuan awalna datang ke Jepang. Udin ngareret kata Keiko, jik istirahatkan pa, ke lamun geus waktuna kukuring di bejaan. Mangga Pa Udin, hatur nuhun, tembal Takehiko. Saenggeus Takehiko didorong ke kamarna ku Emi. Di ruang makan kari Nanako jeung Udin. Nanako pindah diukna kagigiran Udin bari nambah keun enteh kana cangkir Udin. Naon rencana akang saterasna, bade ngadamel perhitungan ka Kinsaki, abdi tiasa miwarangan ninja kangge nyulik Kinsaki dibantun kadiu. Udin seri, masalah nuntaskan ku cara kekerasan mah gampang, tapi teh cukup ku kitu. Urang kudu boga bukti anu kuat heula, sangkan kabeh anu terlibat bisa karat, ulah ukur bisa newak saurang dua urang, tapi dalangna teu katewak, padahal dalangna anu paling penting kudu katewak. Udin ngareret ka Nanako, parentah keun ninja pikeun nitenan Kinsaki, naon kagiatana, kamana wae inditna, saha anu ditepungan, terus didengekeun naon anu diobrolkeun, samentara eta heula. Mangga guru, kahartos, tembal Nanako, Udin nyarita deui. Sabaraha ninja anu siaga ayuna, Nanako krung. Aya sakitar 15 jalmi, margi anu 60 tangtosna nuju istirahat sarengsena mancen tugas tadi wengi. Udin ungguk, kapiadi Warni oge aya di Tokyo, ngaranna Henry, ngan akang teu nyaho di hotel mana nginepna, bagi dua ninja anjeun, nitenan Kinsaki jeung Henry, tugasna sarua. Nanako kerung, akang nyuriga ka saderekna Warni. Enya, tembal Udin, hampura akang jadi nyusakeun anjeun. Di pagunungan Nishitama oge geus berang. Langit bengras cuaca oge cerah, hawa rada haneut mesan, gunung ngadadak ngebul katutup ku ibun ibis lantaran salju kasorot ku cahaya panon poe. Dina kaayan kitu, jarak tetempoan oge bisa jauh, beda jeung kaayan ti peting, TMPD masih sibuk niangan, tapi jasad Warni acan kapanggih keneh, mustahil katutupan salju lantaran ti saprak kejadian acan hujan deui, komo ayuna dina kaayan salju lalaunan liur, kuduna leuwih gancang kapanggihna. Pamaluruhan awalna di sakitaran TKP Hunggul. Kasubuhnaken dilegaan nepi ka radius 5 km, ayuna ditambahan deui jadi radius 10 km, tapi hasilna tetep nihil. TMPD boga niat rek nambahan deui jadi radius 20 km, tapi lamun teu kapanggih keneh wae, kapaksa pamaluruhan kudu direnan. Henry anu geus nungguan di markas TMPD Katembong beki ngarasa hariwang, moal ngarasa regrek lamun jasad Warni teu kapanggih. Kinsaki oge hariwang. Lantaran TMPD geus ngumumkeun kasimpulan tina kacilakaan Warni akibat perilaku kajahatan, eta dumasar bukti-bukti anu kapanggih di TKP. Sanajan bukti kajahatan di lokasi geus disamarkeun ku supir jeung kenek treuk, keur polisi mah petunjukna jelas pisan, salila bukti disusun, kronologi kacilakaan geus katebak. Sony oge sarua ken ngarasa tenang lantaran ken aya beja Warni kapanggih. Tapi kahariwangna beda jeung Henry, Sony hariwang kana kasalamatan Warni. Komo beja anu katarima ti Henry ditambahan anu tujuana hayang ngaruntakeun mental Sony, di beja keun di TKP loba tapak serigala, diduga leungitna Warni lantaran dihakan serigala jeung beja goreng sejena, komo pas nyaritakeun kondisi jasad supir jeung asisten Warni anu geus tutung jadi areng sarta Fitri anu ruksak, jelas Sony beki stres ngadengena. Sanajan Sony teu ngaharepkeun Warni maot, ngadenge beja ti Henry siga kitu, Sony geus pasrah. Tapi nafsu daharna leungit, ti saprak narima beja ti Udin, Sony teu sare pisan, ken dahar pisan, eueuh anu bisa ngabebera kasdihna, anu kapikir ku Sony, beki lila Warni teu kapanggih, beki ipis harepan hirupna. Sony ngalimbah, buburu nelepon Udin anu disangkana acan indit ka Jepang. Pa Udin, teangan cara sangkan incu kuring kapanggih. Anjeun teu perlu hariwang, jelas kuring moal cicing, tembal Udin. Henry geus aya di Jepang sarta ngabejan ka kuring ukur Warni anu acan kapanggih, sedengkeun nu tiluan geus kapanggih dina kaayan pikawatiren, rek kumaha kuring teu hariwang, ceuk Sony. Udin hayang ngabejakeun anu sabenerna, tapi sok sieun Sony teu bisa diajak babadamian, lamun Sony ujuk-ujuk ngarasa tenang, teu ngarasa sedih padahal Warni ken kapanggih, Henry jeung Tian pasti curiga, jadi kapaksa tetep dirusiakeun sanajan nyaho Sony keur nalangsa pisan. Kuring geus nelepon babaturan di Tokyo, kuring oge sarua keur nungguan beja. Sony ngajelaskeun perasaan hatena ka Udin, Pa Udin, kuring boga firasat goreng, kacilakaana teu wajar, pasti akibat kalakuan jelema jahat, sabab ukur Warni anu leungit, ari nu sejen aya, sanajan geus maraot, kuring ngaduga Warni diculik. Firasat lain kasimpulan, ulah dipikiran teuing, ken tangtu siga kitu, tembal Udin ngabeberah. Pa Udin, lamun anjeun teu kabeuratan, kuring aya pamenta, ceuk Sony. Naon? Udin nanya, demi kuring, weyahna Pa Udin ka Jepang, kuring bakal ngarasa leuwih regrek lamun anjeun milu maluruh Warni, ceuk Sony. Kuring memang geus aya di Jepang, jadi anjeun teu kudu hariwang deui, ceuk Udin kapaksa ngabeja keun. Anjeun di Jepang, iraha inditna, Sony nanya saolah teu percaya.
Udin ngejelaskan, beres nelepon anjen, kuring langsung indit sorangan, dibantuku Isak pikeun nyiapkan sagala rupana ka asup di injeman pesawat pribadi milik kulawarga Subrata. Sony ngarenghap ngemplong, Pak Udin, untung Warni boga sobat kawas anjen boga kemampuan magis. Kuring yakin Warni bakal bisa kapanggih ku anjen. Henry oge mawa saurang asisten jeung 12 pengawal ke Jepang. Kumaha lamun ku kuring dititah nepungan anjen, sangkan bisa babarengan neangan Warni. Udin jelas teu hayang kudu papanggih jeung Henry. Tujuanna Henry datang ke Jepang geus katebak, lain ngarepkeun Warni kapanggih dina kaayaan salamet, tapi ukur formalitas sangkan teu dianggap cicing ku kulawargana. Tapi Udin teu bisa nolak kahayang Sony. Udin rek manggihan, tapi pikeun neleman niat anu disumputkeun ku Henry. Lamun kitu, titah Henry nelepon kuring, Sony jelas atoh ngadengena. Mangga guru, anjen ulah asa-asa marentah Henry jeung pengawal-pengawalna, kuring rek nitah Henry sangkan ngadengekeun kana instruksi jeung tunduk kana pangaturan ti anjen. Enya, titah nelepon kuring weh, tembal Udin, sabab di TMPD acan aya hasil. Akhirna Henry jeung rombongan ngadadak neangan hotel pikeun istirahat bari nungguan perkembangan. Awalna Henry ngaduga datang ke Jepang bisa langsung mawa mayit Warni, matak teu persiapan mesen hotel. Awalna niat Henry mawa balik mayit Warni, ngatur acara panguburana, terus nyekok Sony ku ubar neurologis anu geus disiapkeun ku Tian, rek dijadikan boneka kulawarga anu teu bisa nanaon, tenyang kadirina malah kajebak di Jepang lantaran mayit Warni teu kapanggih, masalah anyar datang. Karek oge asup ka kamar hotel Sony nelepon, Henry langsung kukulutus dina hatena. Hayo we neleponan meni hampir tiap jam, sanajan haroream, telepon tetep diangkat. Ki, ta acan aya kabar sae ti TMPD, tapi pamaluruhan masih teras. Lain rek nanyakeun Warni deui, tapi hal penting sejena, cuk Sony. Naon ki, Henry nanya, Pak Udin geus aya di Tokyo, cuk Sony. Awak Henry langsung ngageter, kehal, ambek jeung sieun. Naon, Henry tenyang ka Udin bakal datang ka Tokyo, Warni gampang dibereskeun, Sony oge masih ngagugu diomongan, tapi Udin acan tangtu babari pikeun di Singharapan. Henry langsung gemper, Sony kerung, aya naon, nah siga anu reuwas ngadenge Pak Udin aya di Tokyo. Sanes reuwas, mung kangge urusan naon, nah sami milarian Warni, Henry nanya. Enya, Pak Udin sobatna, ngadenge Warni cilaka, wajar lamun buburu indit kadinya pikeun milu maluruh. Aki yakin, ku kamampuan Pak Udin, Warni pasti bakal kapanggih, tembal Sony. Henry kekerot bari kukulutus deui jero hatena, bangsat, nanaonan pipilan maluruh Warni, lain nguruskeun pamajikana di imah, kala nguruskeun awewe sejen di Tokyo, Tokyo lain Bandung, dikira bakal gampang. Henry oge sabenerna nyaho kamampuan Udin, hate letikna mah jelas hariwang Warni kapanggihna ku Udin, terus loba carita, jelas Udin moal cicing, bakal terus nyusut nepi ka beres. Lantaran Henry tenembalan deui, Sony negor, Henry, anjen ngadenge. Muhun, ngadangu ki, cuk Henry, sae upami Pak Udin sumping, bakal aya anu ngabantos abdi milarian. Sony buburu ngajelaskeun, lain Pak Udin mantuan anjen, tapi anjen anu kudu mantuan Pak Udin. Keun Pak Udin anu mutuskeun kumaha strategina, anjen kari nuturkeun, aki yakin Pak Udin boga cara anu hadepikeun buburu manggihan Warni, tibatan anjen anu ngan saukur nungguan bejati polisi, bari teu indit ka TKP. Muhun ki, mangga, abdi ngartos, tembal Henry, sok, ayuna telepon Pak Udin, tepungan, dengekeun parentahna, ngarti, cuk Sony deui. Ngartos ki, tembal Henry, saenggeus Sony nutup telepon, Henry manyun ambek, meja kaca harapena ditonjok nepi ka pepes, atuh leungeunna soweh lantaran keuna kubeling, tapi Henry teu paduli, huntuna kekerot. Koplok, lamun si Udin pipilan kieu, jelas rencana kuring jadi kacau, memangna maneh saha, nah kuring kudu daek diatur ku maneh, rek naon usil kana urusan kulawarga batur, gara-gara maneh patriak turun ka si Warni, nasib maneh kudu sarua jeung si Warni, maneh oge kudu modar di Jepang. Henry neangan nomor Udin dina ponselna, terus ditelepon, samemeh nanya, Udin nanya ti heula. Halo, saha ieu, abdi Henry Kang, tembal Henry. Oh, aya naon, Udin nanya Henry buburu nembalan. Saur aki, salira di Tokyo. Abdi kedah nepangan salira kangge nampi instruksi, salira aya di mana. Di imah babaturan, tembal Udin, nah sanes di hotel supados langkung nyaman, abdi di aman hotel, upami keresa, ku abdi disiapkan sakamar deui kangge akang, tesae numpang di bumi rarencangan, bili kulawargina kaganggu, iya Jepang, ulah disamikeun sareng di Bandung, cuk Henry. Teu nanaon, kabeneran babaturan kuring duda anak hiji, teu ngarasa kaganggu, justru atohan pisan kadatangan kuring, cuk Udin. Terus Udin nyarita deui langsung marentah, Henry, anjen kudu datang ka kuring pikeun laporan, sabab kuring hayang nyaho geus nepi ka mana hasil pamaluruhan anjen, naon wae hasilna. Ngadenge omongan Udin, Henry jelas ambek, tapi sabab inget kana omongan Sony, kapaksa nyanggupan. Mangga, ko bikintun alamatna,
abdi bade kadinya. Anjen di aman hotel pan, tekudu kadiu, babaturan kuring anu bakal ngajemput, anjen tungguan weh, Cuk Udin. Teu kedah repot, wios abdi anu kadinya, kintun weh alamatna, Cuk Henry kekeh. Tungguan, babaturan kuring rek indit, moal lila, Cuk Udin bari langsung nutup telepon. Henry ambek pisan, ponselna langsung dibabetkeun kana karpet. Koplok, memangna aing pelayan sia, make jeung aing anu kudu datang, kuduna sia anu nepungan kuring, datang ka Tokyo teu mampu nyewa hotel kala numpang di imah batur, tegablek ka era, ayuna pura-pura hayang jadi bos, aing anu kudunya nyempurkeun, suwe. Tapi lantaran amanat ti akina, jeung masih dina raraga drama, kapaksa Henry bakal ngagugu kana sagala rupa kahayang jeung pamenta Udin, ulah nepikeun ka kacirian dirina atau kalengitan warni. Lamun kanyahoan kuring bunga kuayana warni lengit, bakal cilaka, ada si Udin goreng patut, kasinggung satik babari ambek, si Sandi wae nepi ka dititan rei Kang Kalung lantaran dianggap ngahina warni, komo lamun nepikeun ka si Udin nyahoon warni dipaehana ku kuring, bisa-bisa kuring oge dipaehan di Jepang. Di imah Takehiko, Udin mesakan ponselna terus ngareret ka Nanako. Bantuan deui akang, Cuk Udin, mangga Kang, naon anu tiasa dibantos, Nanako nanya. Pangatur keun jemputan anu pangmewahna, saolah-olah anjen keur ngajemput saurang kaisar, bisa teh, Cuk Udin. Nanako seri, ngangge helikopter cekap Kang, Udin kerung. Jelemana nginep di aman hotel, ngajemput make helikopter moal ngagenjelengkeun batur. Nanako nyakakak, helikopter kulawarga ito sadayana ngangge logo, warga Tokyo tos biasa, moal janten masalah, pokona pasrah keun ka abdi. Udin mikir heula sakedeng, sabab tadina hayang dijemput make konvoi mobil, tapi pangawalna di loban sangkan Henry teu ngarasa disapirakeun sakaligus Udin hayang nembongkeun yen babaturana anu dimaksud lain jelema jore-jore, tapi saenggeus dipikir deui, memang jarang ngajemput jelema ku helikopter ti hotel. Lamun kitu, buru atur penjemputana, Nanako ungguk bari seri. Ku abdi bade didamel mewah, salira oge pasti moal nyangki. Di aman hotel, asisten Henry anu gelis keur ngabungkus lengan Henry ku plester, salian asistena, awewe eta oge batur sarena, tapi ukur Henry anu nyaho, kulawarga sejena owe anu nyahoon, nyahona memang saurang asisten profesional. Kang, salira ulah gampil emosi anu antukna janten kia, Cuk asistena. Henry nembalan bari jamedut, anu rek didatanganku akang jelema licik, geus loba ngajian masalah anu ngarugikeun akang, ayeuna pipiluen kana urusan akang. Asistena ungguk, kobi telepon Kinzaki, sinami warangan jalmi kangge maehan, beresan sakantenan di Tokyo supados teu ngadamel deui masalah kapayuna. Henry gogodek, anjeun teh nyaho, si Udin jago gelut, jelema biasa lain lawana, jeung deui lamun diganggu ayuna samemeh mayit warni kapanggih, si Udin bakal nyuriga ka akang. Asistena nanya, janten rencana akang kumaha, bakal tumut ka juragan sepuh, keresa diuta eta ku si Udin. Henry ungguk, oh cara sejen sangkan teh dicuriga, ngan kuring sieun teh bisa nyumputkeun semu, si Udin pinter, lamun kaciri kuring gemper, pasti otakna bakal panasaran hayang nyaho naon anu dipika gemper ku kuring. Asisten Sri bari ngusapan pipi Henry, salira oge pinter, langkung berpendidikan, pasti aya cara kangge mayunana. Mudah-mudahan, Henry ungguk, bari nyokot ponselna dina karpet sabab layarna katempo hurung, sing horeng aya anu nelepon make nomer Jepang, buburu diangkat. Salira Pak Henry, Cuk Nanako, enya, ieu saha, Henry nanya. Abdi putrina rerencangan Pak Udin anu bade ngajemput salira, salira tos siap, Cuk Nanako. Sabab memang Henry acan sempat mandi sarta salin baju, jadi langsung nembalan. Kuring geus siap, anjeun nungguan di mana? Salira di aman hotel, Nanako nanya. Enya, di Presidential Suite aman hotel lantai pangluhurna, tembal Henry. Ngahaja nyebutkeun jenis kamarna sangkan anu ngajemputna ngahargaan dirina. Henry nyaho loba jelema beunghar anu wau ka Udin di Bandung, tapi di Jepang mah mustahil, anu kabayang ku dirina Udin numpang di rumah susun atawa di apartemen kulawarga miskin, ayuna oge paling dijemput ku mobil butut atawa taksi. Sae, caket, upami kitu mangga langsung naik ka roof hotel, abdi ngantosan di helipad tembal Nanako. Nah kana roof, mobil anjeun di mana? Henry nanya. Abdi ngabantun helikopter pa, abdi ngantosan dina helipad tembal Nanako. Helikopter, Henry kolohok, bari ngabebener jas jeung dasi hatena ku kulutus. Koplok, ukur tukang ubar tapi babaturana jelema jegut hunggul, cenah di Tokyo, piraku ti Tokyo ka Tokyo kene kudu kana helikopter, sanajan helikopter sewaan, tapi asa katerlaluan. Enya, kuring naik kana roof ayuna, tembal Henry. Di antos pa, tembal Nanako, Henry seri sinis. Si Udin anu nita kuring datang pikeun laporan, terus ngejemput kuring di belaan nyewa helikopter, disangkana kuring kakara naik helikopter meren, pasti hayang katembong beunghar sangkan dihargaan ku aing. Asistena Sri,
Hoyong nyaingan salira panginten kang, pedah dipercanten ku kulawarga Nata Prawira, boa-boa angkatna ka Jepang oge ngangge biaya ti juragan sepuh, janten sangenahna dipicuunan kangge hal-hal anu teu penting supados katawisna gagah. Henry gogodek, lain, si Udin memang loba duit, alan kungsi meli ubarna saharga miliaran, tapi memang jelema anu teu berpendidikan, jadi teu boga otak bakatku bingung ngagunakeun duitna, akhirna ngacapruk, hayu anter kuring ka luhur. Hayu kang, asistena unggek. Dua nana ngalengkah nuju kana tangga anu langsung ngahubungkan ka hatep hotel. Hiji helikopter gede cet hideng sarta aya logo, itu, geus parkir dina helipad. Henry langsung jebi, bari ngaharewos ka asistena. Nya, ceu kuring oge nyewa, jenis Super Cougar kieu harga second 150 miliar dimodifikasi bisa 200 miliar, jarang jelema anu bisa meli, nyewa penerbangan jarak pendek wae minimal 30 juta. Itu grup memang bisnisna dina jasa transportasi darat, laut jeung udara, anu ngaranna, itu General Aviation, salian maskapai penerbangan komersil, oge nyewa-nyewakeun helikopter keur kabutuhan para pejabat jeung pangusaha. Asistena nyikikik, ukur micen 30 juta hayang gagayan jadi jelema beunghar, aiha, akang uninga ti mana ieu sewaan. Henry jebi, tempo logo dina pesawat, dikira kuring bisa dibohongan, helikopter eta milik kulawarga itu, memang sok disewakeun, lain anu babaturana si Udin. Asistena langsung kerung, bawa-bawa rarencangan anu dimaksud memang kulawarga itu kang, Henry gogodek, memang nasaha si Udin, kakayaan kulawarga itu 10 kali leuwih beunghar ti kulawarga Nata Prawira kuring, lamun di Jakarta mah sabanding jeung kulawarga Sutama, itu General Aviation ngabogaan 200 pesawat komersial sagala jenis, diantarana 100 helikopter kerjarak pendek jeung menengah, asistena unggut-unggutan, nyambung.